Alasente Islam kan sakadar dina KTP na wungkul tapi kalakuan jauh dina agama Islam seueur teu anu kitu. Kunaon sababna? Sabab eta jalma teu apaleun yen Islam teh agama anu agung. Sabab eta jalma teu apaleun yen Islam teh agama anu mulia. Bu. Ibu. Ibu terang monyet teh. Ibu ayeuna ulin sakali-sakali ka kebun binatang cik ayeuna ulin ningalian monyet. Asongkeun ka monyet dua perkara anu koneng. Nyet ieu mah cau, nyet ieu mah emas. Emas teh hargana ieu teh lamun ayeuna 1 gram 500.000, sedangkeun ieu teh aya 5 gram. Sok asongkeun ka monyet cau jeung emas, monyet bakal milih mana? Cau. Sing tarik monyet bakal milih mana? Cau. Kunaon monyet teu milih emas? Nah, kalau dia kunaon monyet teu milih emas? Wong lain monyet. Sabab monyet teu apaleun yen emas teh mulia di manusa. Sabab aya kalana jalma ngarasa terhormat mun ngabogaan naon? Aya teu kitu. Aya kalana jalma jadi adikku lamun boga naon? Sok aya anu kitu? Aya. Gulangna reung. Cincinna seueur. Eta keur pangajian haye we gagaro bari teu atuh. Cedah, cedah, cedah. Naon? Lain atur-atur teuing. Hayang nembongkeun boga gelang anu anyar anu geud. Meuli cincin-cincin anyar ditula dina curukan. Hayo tutunjuk we kawena teh. Ceu-ceu-ceu pun telah panyokotkeun kencleng. Lain kan sakadar hayang panyokotkeun kencleng teuing. Hayang katingali uing boga cincin anu. Sok aya anu kitu. Kemana jalmana? Ayah kalah anak kalah kah jadi ngahulang manyun kasalaki gara-gara ayah ngemas jengkong. Ayah anu gitu? Meli ati sarang daging, meli tulang jeng rorongkong, kasalaki judan jading hayang ngegelang. Jengkong korong. Anu make tiung. Belum kesopan sih kan aja lah. Ah, lanjut nanti lah kamu lanjut. Bu, Pak, jangan lu hanya gerak kong borong. Iya lah, dah ngaplok. Bohula kerjaan pang melikan kong borong pakai jilbab na anu wah tebal kadiu. Ari sekku salakina meuli kongkorong anu samede asbak teh. Eta didolekkeun ka dieu. Tapi hayang kaciri susuna. Tapi kaya bahasa pribahasa atawa atawa nyanyi qasidah geuning. Jilbabana dibengkeut. Eroret kitu, Pak. Jilbabana dibengkeut. Baju kawas lepet, calana merecet, hayang katingali. Jadi kurang surat, kurang patuh, kalah surat sini gitu, kurang apa? Nyoho. Ah, cikgu mah patahan budak. Pak. Pang saya na istri, istri terbaik di hadapan Rasul bukan yang emasnya banyak, lain nu gelangareun, ceun, tapi khor ka nya Rasul, khairun nisa'i imra'atun idza nadartaha syaratka. Istri terbaik ialah istri yang apabila sang suami melihat istri tersebut, istri lamun diteuteup ku salakina, salakina nempo, salakina betah hate. Betah. Ilok di dia di imah kumaha. Bunga gampang nyampang nyontohan. Hiji keuntunganana gampang nyontohan. Kerugianna hese kawin deui. Ditutur-tutur we. Bu. Ibu. Ibu teh dangdan hareupeun salaki teh yakin tiap pedang anu ditempelkeun na wajah eta jadi pahala lamun ku urang diniatan jang ngabungahkeun salaki. Sing tarik salaki.
tangannya tinggalin ke tangannya sal. Ah, dangdang teh jangan salaki. Dangdang teh jangan salaki, main coba tuh ya. Orek modal naik ojek, cuek terus dangdang. Eh bapak nak ke rumah mandian mana? Bapak ke pasar. Kio pada teh jor. Bo, dangdang jangan salaki. Sing sengit, ibu osok dangdang osok sengit. Osok, ke mana? Ke pasar sengit undangan pengajian jeung salaki dangdang ibu ibu dangdang kewajiban ibu teu loba di dapur masak hareupeun cermin di bal. Balikan di dapur ada pencermin di bad luhureun kasur ngadeng madengkeun papa kasur madengkeun papa kasur nyai mah jawab teh sok hayang di babet kusur madengkeun papa kasur laki. Ibu dangdang tuh menik gelis pakai bedak jadi pahala. Oh mau bedak nak? Tipung tarik gulung di dapur. Pakai lipan set set color piece dan nempel di tembok. Oh mau cina kalau pinter gak bat merah ayat. Taras. Asal borong gak tadinya. Taras taras. Langsung kadi atau pakai sifat set kadi yang sifat tak pakai budak pakai gambar cina ayat bujur kateo. Kadieu cantik kok kadieu bilang perlu pakai MS Glow. Oh, MS Glow geus sedang dan sing cantik. Naon cantikna? Mun aran bisa laki. Ojo kok kan kok naon cantik-cantik kamu ngelamun hantu. Sok sing cantik ibu teh jangan salaki geus kieu we. Calik. Aya naon mah tara-tara cek ajeman kudu cantik. Tapak kudu dan kamari. Salaki urang segera ini datang jam 5 paling di kebon. Ikan kegiatan brok teh hujan. Popoen hujan cair gula luntur juga curi. Alhamdulillah. Bu ibu dang jang saha jang saha kaya eta istri terbaik tinggalikeun payuneun batur payuneun putra urang payuneun salaki urang berarti ibu teh jadi istri nu terbaik bapak kade jadi muludan ayeuna contoh muludan teh nya eta makmurkeun masjid ieu.